Lebetkeun kana manehna manawi aya gunana nu dipamri manfaatna. Amin ya robbal alamin. Urang geus ayeuna lebetkeun kana diucapkeun dina ijab sareng kabuh nikah. Dina ijab sareng ijab kabuh nikah. Dina ijab sareng kabuh nikah. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Manfaat. Manfaat. Maslahat. Maslahat. Dunia akhirat. Dunia akhirat. Sok Neng Yayang nampi abdi. Nampi abdi. Mas kawin. Mas kawin. Ya. Mudah-mudahan. Manfaat. Maslahat. Dunia akhirat. Dunia akhirat. Simpen di Mas kawin. Sok Yayang salamna ka caroge. Tahan tuh, tukang foto tahan banyak. Penggulu mau terlalu berkentahan. Tukang foto. Ayo kancing Naim. Bismillahirrahmanirrahim. Jateng keluarga anu harmonis, agamis, romantis, sareng humoris. Tos cekak. Tiup kuduan hiji, dua, tilu. Alhamdulillah, sok ayana cecepkeun ka dieu kuduaan.
cecepkan, puter-puter, puter-puter, buka dari angkat ke luhur, parem, ayeuna potongkan kuduaan, teteh luhurna aa handapna, saatusnya dipotongkan, alungkan ke tukang, hiji, dua, tilu, alungkan, alhamdulillah, ieu caina nyeukeun dipiceun heula. Insyaallah ke terakhir dina prosesi bebeskeun kendi kanggo aa sareng teteh ya. Sok mangga. Ayeuna dina prosesi bebeskeun dina teteh nyepengan anu panjang teuas berurang ya. Aa nyepeng anu badag anu buleud anu teuas jiga surabi. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Diangkat ka luhur kendina hiji bebeskeun babetkeun ka handap. Alhamdulillah ya. Lepas akan di so, cekap weh ya. So, mangga ayeuna digandeng deui. Tetehna digandeng sok dianggo. Dianggo digandeng deui diajak ka luhur ya. Insyaallah dina prosesi sawer Sundana. Alhamdulillah ya. So, salajengna di dieu aya harupat heula. Tah. Harupat kanggo aa sareng teteh. Eta simbol hawa nafsu, so lepaskeun pananganna. Jadi harupatna cepengan, teteh anu luhur, aa anu handap. Cepengan keduaan. Harupat di dieu simbol hawa nafsu, dinangke ngajalani ibadah rumah tanggi. Sing saha, salah sahijina aya anu nuju jantan seuneu. Maka salah sahijina kedah jantan cai. Ulah jantan seuneu dua nana, lamun jantan seuneu dua nana saudara bakal ngaageungan ya. Sok mangga ayeuna dipangadurukeun teteh. Sok pangadurukeun saatosna diduruk ditiup kuduaan ya siap. Sok pangadurukeun dina prosesi harupatna. Bismillahirrahmanirrahim. Jantan keluarga anu harmonis agamis romantis sareng humoris. Tos cekap. Tiup kuduaan hiji dua tilu. Alhamdulillah. Sok ayeuna cecepkeun ka dieu kuduaan. Cecepkeun puter-puter. Puter-puter. Buka deui angkat ka luhur, parem ayeuna potongkeun kuduaan. Teteh luhurna aa handapna. Saatusna dipotongkeun alungkeun ka tukang. Hiji, dua, tilu. Alungkeun. Alhamdulillah. Ieu caina nyeukeun dipiceun heula. Insyaallah ke terakhir dina prosesi bebeskeun kendi kanggo aa sareng teteh ya. Sok mangga. Ayeuna dina prosesi bebeskeun dina teteh nyepengan anu panjang teuas berurang ya. Aa nyepeng anu badag anu buleud anu teuas jiga surabi. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Diangkat ka luhur kendina hiji bebeskeun babetkeun ka handap. Dua, tilu. Alhamdulillah ya. Lepas akan di so, cekap weh ya. So, mangga ayeuna digandeng deui. Tetehna digandeng sok dianggo. Dianggo digandeng deui diajak ka luhur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jantan keluarga anu harmonis agamis romantis sareng humoris. Tos cekap. Tiup kuduaan hiji dua tilu. Alhamdulillah. Sok ayeuna cecepkeun ka dieu kuduaan. Cecepkeun puter-puter. Puter-puter. Buka deui angkat ka luhur, parem ayeuna potongkeun kuduaan. Teteh luhurna aa handapna. Saatusna dipotongkeun alungkeun ka tukang. Hiji, dua, tilu. Alungkeun. Alhamdulillah. Ieu caina nyeukeun dipiceun heula. Insyaallah ke terakhir dina prosesi bebeskeun kendi kanggo aa sareng teteh ya. Sok mangga. Ayeuna dina prosesi bebeskeun dina teteh nyepengan anu panjang teuas berurang ya. Aa nyepeng anu badag anu buleud anu teuas jiga surabi. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Diangkat ka luhur kendina hiji bebeskeun babetkeun ka handap. Dua, tilu. Alhamdulillah ya. Lepas akan di so, cekap weh ya. So, mangga ayeuna digandeng deui. Tetehna digandeng sok dianggo. Dianggo digandeng deui diajak ka luhur ya.